Saatosna uwih ngabolang ti sawah di dieu abdi teh langsung we nguprek di dapur masak. Terasa bari ngantosan sangu asak di dieu abdi teh nyobian ngagebugkeun pare sareng ipar. Jadi ini teh masih kelanjutan video yang kemarin. Sepulangnya dari sawah ngebolang di sini teh langsung aku teh nyepankeun sangu nya Baraya. Soalna anu daramal bilih kabujang haroyongeun ngawadang. Paribasana geuninganan cenah pami di kampung mah disebatna teh sok ngawadang. Naon atuh cenah ari ngawadang teh. Lamun cek bahasa kota teh mah meureunnan makan siang minangkana nama. Jantennya di dieu abdi teh mipitan kacang anu kenging ngarah si mamah tadi. Soalna bade dipangadamelkeun sambel kacang nu daramal. Terasa bari ngantosan sangu asak di dieu abdi teh bade nyobian ngagebugkeun pare. Pokona mah bade ngajaran soalna ari ningalikeun hungkul mah meuni siga nu enakeun geuninganan. Sing sanajan cek pun lanceuk majarkeun teh cenah awas arek naon lah ngahalang-halang. Leuheung mah mun mantuanana teh